Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun palawargi kaum dangu sadayana. Haturan patepang dangu di dina acara dongeng Sunda karya pangersa Yosep Iskandar, di mana ieu carita mangrupakeun roman sajarah anu nyandak judul Putri Subang Larang. Sadacana tong hilap kepala wargi mangga di subscribe channel YouTube Guide Kasarung anu parantos subscribe hatur nuhun pisan, mangga diantos like sareng komentarna nya dina kolom komentar. Dukituna supados teu nyangkolong teuing kana waktos, ayo urang gancang padarbae ieu carita teh nyanggakeun wilujeng ngadangukeun. Satria Tinagri Kutawaringin unggul jelang-jelang naluhur pepanggungan berisaka pengungas ingus ngayakinkeun bau tina kelek. Sabot itu gua jeleng Satria Tinagri manuk rawa ngagajeleng kaluhur pepanggungan belah kencak renjag Satria Tinagri Kutawaringin. Tetatapa sini deui Satria Tinagri manuk rawa narajang kutajong. Ku Satria Nagri Kutawaringin rek dirompes ngan bae Satria Tinagri manuk rawa waspada geuwat nyentok sukuna sebrut nonjok. Satria Tinagri Kutawaringin ngelok bari nojoskeun ramo kana angen Satria Nagri manuk rawa, tapi geuwat ngelok manehanana. Satria Nagri Kutawaringin nyerang ngangseg maksudna hayang newak awak Satria Nagri manuk rawa. Rek didengkek jiga Satria nu tinagri saunggala, tapi Satria Tinagri manuk rawa geus apaleun kana maksud Satria Tinagri Kutawaringin. Tetela nyereg ngangsegna Satria Tinagri Kutawaringin dimangpaatkeun ku Satria Tinagri manuk rawa bari ngajleng ngagunting beuheung Satria Nagri Kutawaringin ku dua dampalna. Ngek Satria Tinagri Kutawaringin kabeunangan nanggal pisan rumpuyuk bru mudupung Satria Nagri manuk rawa nyereng. Satria Tinagri Kutawaringin pada ngagotong diturunkeun ti luhur pepanggungan. Tong sorang ngaserengeh bae jeuk hiji Satria nu ujug-ujug geus unggah di tukang ngeunana. Barang ngaliuk jedak Satria nu kakarek unggah teh naon nyuduk beuteung Satria Tinagri manuk rawa lenggak guprak ngangkarak barang rek cengkat dampal suku Satria nu nyuduk teh geus ditincakeun kana dadana. Satria Tinagri manuk rawa oseh-osehan, tapi dampal suku musuhna beki tarik nincakna lir pancir besi. Taluk kisilah, tah, taluk. Aduh, jeuk Satria Nagri manuk rawa bari muringis nahan nyeri. Duh, aduh, aduh. Masih inget, ngaran kami rakian Jandol Tinagri Sanggarau. Jeuk Satria nu nincak dada Satria Tinagri manuk rawa. Paduli teuing sasa dia sot ieu cokor lepaskeun beungap jeuk Satria Nagri manuk rawa bari nahan nyeri. Nyaan taluk jeuk rakian Jandol. Satria Tinagri manuk rawa unggeuk geus karuhan kitu mah rakian Jandol ngalesotkeun dampal sukuna tina dada Satria Tinagri manuk rawa.
Cindek rakyat jandol tinagri sanggarung gersahilaanan unggul. Balarea surat. Sabot kitu satria tinagri legon unggah. Kata rakyat ngarenghap tekanya huandui rakyat jandol ngajong gadona. Dengha satria tinagri legon ngadangha. Murag kapan nonton langsung kapaehan. Rakyat jandol nyerenge, rang jeleng gumasep sagala. Kalawan ati-ati nagriat naon satria ti nagri campa unggah ka papanggungan. Areret ku rakyat jandol, geuwat dipangpungkeun ku tajong. Naon geuwat dipapagkeun ku tajong tapi satria ti nagri campa nyincat. Tajong rakyat jandol ngeplos milepas. Ku satria ti nagri campa disintruk meneran pisan siki lebah palangkakan rakyat jandol. Atu goak teh rakyat jandol ngagoak kelepek bae kapaehan. Satria tinagri campak suraseuri bari ngeprukan baju sutrana. Sup satria sodagar Cina asup ka papanggungan. Buukna ditoncang awir-awiran. Barang sup geh langsung hut-het metakeun jurusna. Satria tinagri campak taki-taki. Satria sodagar Cina ngangsat bari pakupis antara tajong jeung tonjok tangka merekpek. Satria tinagri campa rada mundur. Satria sodagar Cina beki ngangsat. Satria tinagri campa beki mundur. Barang tepi ka sisi papanggungan rada humarmir sabot kitu. Satria sodagar Cina ngajelang bari nyejek dada satria tinagri campa. Ciat, buk, hap, koleang, kubrak, ninggang ngulalajo, langsung kapaeha. Patandang nuka dalapan unggah, pangawak ngejangkung jatotang budi amprotan. Rung tangka tepung halis, tayalian Raja Nagri Japura, nyaeta Prabu Amuk Maruk. Satria sodagar Cina hut-het deui tangkap pakupis sorangan. Prabu Amuk Marugul maju, jedak suku satria sodagar Cina nyejak dada Prabu Amuk Marugul anu rubak sembada. Prabu Amuk Marugul teu oyag-oyag acan, bari teu ngangsag jejep naon cekek-cekek peureup satria sodagar Cina merekpek beungeut Prabu Amuk Marugul. Tapi Prabu Amuk Marugul teu rengrot-rengrot kalah beki ngangseg. Satria sodagar Cina reuwaseun hatena beki mangsar mingsir. Prabu Amuk Marugul beungeutna eueuh tapakna naon. Ngangseg terus pantang mundur. Satria sodagar Cina geus naon? Geus nimbir na sisi papanggungan. Rek najong eueuh keur ngawahan, rek nonjok heurin usik. Prabu Amuk Marugul nyerenge tika gimire. Satria sodagar Cina marmir sabot kitu. Coprot Prabu Amuk Marugul nyiduhan beungeut na guak satria orai sendok rumpuyu. Lain kadinyanya sabot kitu sodagar Cina ngaguak bari meungkeun lir anu diciduhan ku orai sendok rumpuyu udukruk deku. Barang mengpena disingkapkan upanonton. Beungeut satria sodagar Cina teh geus geseng hide. Ayo gera arunggah satria-satria. Jeuk Prabu Amuk Marugul nangtang lawa-lawan. Balarea simpe, para pangagum Singapura ngarenghap narik napas. Gigedeng tapa imu. Saha eta teh ama? Jeuk Nyai Putri Subang Larang ka bapana anu aya di gedengeuna.
Dua satria ti paguron Gunung Kumbang ngangseg bari sapsuk masang kuda-kuda anu panceg. Sareng Prabu Amuk Marugul oge masang kuda-kuda. Dua satria paguron Gunung Kumbang bareng narajang tapi dua nanaka takis ku Prabu Amuk Marugul. Ting perengkel teu beda jeung ditakis ku beusi. Ayo maju deui, kalah ting perengkel kitu, jeuk Prabu Amuk Marugul. Dua satria ti paguron Gunung Kumbang bareng matek ajian kasakti diri. Dua nana peureum. Prabu Amuk Marugul kalah nyerenge. Nempo musuh nak kalah peureum kitu teh teu tetap pasini deui. Heat jebet eta dua satria ti paguron Gunung Kumbang teh dibobukan ku naon puhu ceuling. Dua satria ti paguron Gunung Kumbang teu oyag-oyag acan anger peureum nahan diri. Prabu Amuk Marugul beki ambek teu antaparah deui. Jekuk na jongpalangkakan dua satria ti paguron Gunung Kumbang. Teu sakara-kara memeh ajianana taramat dipapatkeun. Dua satria ti paguron Gunung Kumbang teh kaburu ting rumpuyuk manten namru bari kusah koseh adug songkol bari seueuh. Ku panonton geuwat digarotong kaluar ti pepanggungan. Hiji deui nya, ceuk Prabu Amuk Marugul ka panonton nu keur sarura. Hiji deui. Tembal panonton anu ngeuh. Geuwat kitu. Mana ieu teh geuwat kitu? Ceuk Prabu Amuk Marugul teu sabar. Prabu Amuk Marugul jelang-jelang deui bari gumase. Para pangagung tingga rupai ka Prabu Amuk Marugul. Mari lu bunga. Ketela Dikjaya, ceuk Nyai Putri Subanglarang. Nya hanya kalagemanan alai Islam. Cekir gedeng tapak mairan. Eta mah bisa nuturkeun, nu penting Dikjaya heula. Ceuk Nyai Putri Subanglarang nunggeus mimiti kapincut ku kadigjayaan Prabu Amuk Marugul. Mana ieu teh musuhna ti Mangkubumi? Ceuk Prabu Amuk Marugul ka Mangkubumi nagri Singapura. Mangkubumi nagri Singapura ditanya kitu teh geumpeur. Geuwat marentah bawahanana titah maluruh patandang nu karisa urang deui. Teu lila bawahanana juljol daratang ngabejaan Mangkubumi nagri Singapura. Tuluy Mangkubumi nagri Singapura unggut-unggutan bari seuri. Teu lila kalacat unggah kana papanggungan. Karak ge cat mancat Prabu Amuk Marugul nyerenteng nyamperkeun. Kek, kami malin patandang tapi rek ngabewarakeun. Mangkubumi nagri Singapura teu sirikna acong-acongan nyembah ka Prabu Amuk Marugul. Baruk panyon teh, ceuk Prabu Amuk Marugul. Lalaunan Mangkubumi nagri Singapura nangtung nyang hareup ka balarea panonton. Dulur-dulur, sabab patandang no saurang geus kumeok memeh dipacok. Cindek weh, nu unggul teh poe ieu Prabu Amuk Marugul ti nagri Japura. Ceuk Mangkubumi nagri Singapura. Pore. Balarea panonton surak. Prabu Amuk Marugul suraseuri basa ditepakan di ugung-ugung ku Mangkubumi jeung anak buah. Kabeh pangagung nagri Singapura milu bunga. Kabeh muji kana kadigjayaan Prabu Amuk Marugul. Cacak ora keneh tapi pangabisana lain bantrak-bantrakeun. Jekolot nagri Singapura anu purah ngurus kaagamaan. Basa Prabu Amuk Marugul turun tina papanggungan dibagiakeun ku para pangagung nagri Japura. Laju diparunggu diarak dibawa murilingan panggung nu antukna diecagkeun hareupeun pepanggungan leutik para pangagung nagri Singapura.
Prabu Amuk Marugul lalaunan unggah kana pepanggungan. Nyamperkeun Ki Gedeng Tapa bari panonna mah teu leupas mencrong ka Nyai Putri Subanglara. Prabu Amuk Marugul nyembahkeun leungeuna dina dadana. Awakna disandoyongkeun. Ki Gedeng Tapa ngabageakeun. Bari sarua nyembahkeun dua dampal leungeuna lebah dadana. Kitu ilaharna mun dua raja anu satata turug-turug papada sarua jara di raja bawahan Nagri Galuh nu dicangking ku Prabu Dewa Niskala, putrana Hyang Mahaprabu Wastukancana Suwardi. Prabu Japura, kami ngarasa bungah poe ieu dia unggul ka cida atoh namun dia kapilih jadi minantu kami. Kitunya Nyai. Ceuk Ki Gedeng Tapa bari ngalieuk ka anakna. Nyi Putri Subanglarang unggeuk bari imut. Awahing ku kareueut meh-mehan bae Prabu Amuk Marugul kapiruhan. Tapi ama poe isuk aya keneh tatandingan. Nah kira-kirana Prabu Ti Japura bakal kuat ngayonan satria nu unggul poe isuk? Jeuk Nyai Putri Subanglarang bari ngadilak ka Prabu Amuk Marugul. Ugia bae Nyai isukan kakak nu unggul. Ceuk Prabu Amuk Marugul bari muril-muril kumisna anu baplang sanggadula. Poe isukna rebun-rebun somah sanagri Singapura geus tumplek deui di alun-alun. Pas sedek lebah papanggungan. Na papanggungan leutik tembong Ki Gedeng Tapa Prameswari Nyai Putri Subanglarang jeung para pangagung. Gedengeun Ki Gedeng Tapa silaan nekak Prabu Amuk Marugul di baju sarua hurung harera. Panceg dina waktuna mangku bumi Nagri Singapura unggah ka luhur papanggungan bari tuluy ngong biantara. Dulur-dulur, nincak kana poe kadua, katandingan dipiluan ku 13 urang. Jiga kamari, sing saha satria anu tangguh keneh di luhur papanggungan, tepi ka anggeus eta nu kasebut unggul. Pikeun bubuka bakal tandang satria ti Nagri Malayu ngalawan satria ti Nagri ku tatanding. Sok, prung ah, prung. Ger nusurak di tema kutatabehan. Satria ti Nagri Malayu sinegeug unggah ka papanggungan. Teulila satria ti Nagri kutatandingan oge unggah. Satria ti Nagri Malayu dina rengkak paripolah nu lemes tur tartib maju meyekeh dina tangtungan kuda-kuda anu panceg. Satria ti Nagri kutatandingan jangkung jatotang tembong awakna tangka beberhila. Geus ka irong bakal bedas tanagana. Song ngasongkeun peureupna anu badag sagede hulu budak. Satria ti Nagri Malayu ngimeutan kuda-kuda lawana basa nempo lolongkrang. Kuda-kuda satria ti Nagri kutatandingan nyepakeun suku katuhuna nojo cangkeng. Satria ti Nagri kutatandingan nangkis kuleungeun kencana bari sakalian nonjokeun peureup katuhuna.
Satria Tinagri Malayu ngelok saeutik bari nyolok tangan Satria Tinagri Kutatandingan. Satria Tinagri Kutatandingan nyincet kakatuhu bari ngarobah kuda-kudana. Satria Tinagri Malayu nejehkeun sukuk kencana kana dada Satria Tinagri Kutatandingan. Jekek, hek, Satria Nagri Kutatandingan kabunangan. Dayak dag, geuwat diangsek ku Satria Tinagri Malayu bari jlungjleng nyepak taya towong. Nempoh wakiyukna suku Satria Tinagri Malayu nu lir sorak kolecer. Satria Tinagri Kutatandingan mebeutkeun maneh bari nyapukeun sukuna meneran nenggal kana bincurang Satria Nagri Malayu. Trak, tulang diadu jeung tulang, rampeol bru namru Satria Tinagri Malayu. Geuwat ku Satria Tinagri Kutatandingan digabrug tapi Satria Tinagri Malayu rikat nyincet. Anu ngegubrag ngeplos ngawak angin beungeut nati kusruk kana beungeut pepanggungan. Satria Tinagri Malayu nangtung rumanggieung masang kuda-kuda bari ingkud-ingkudan. Satria Tinagri Kutatandingan nangtung tina liang irungna ngalei getih teu dirasa langsung ngajorag musuhna. Kulantaran sukuna ingkud, Satria Tinagri Malayu teka buru ngejat katubruk ku Satria Tinagri Kutatandingan, gebru dua nanani bapang non papanggungan. Satria Tinagri Malayu katindihan ku awak Satria Nagri Kutatandingan anu sakitu jangkung badagna. Jadi bere minge Satria Tinagri Malayu dihempikan tepi ka ngap-ngapan. Dua leungeunna dihempik kutuur leungeun anu baradag nyekek beuheung Satria Tinagri Malayu. Ampun, ceuk Satria Tinagri Malayu. Geus karuhan kitu mah Satria Tinagri Kutatandingan lalaunan nangtung. Satria Tinagri Malayu cengkat bari rumanggieung geur panonton surak dog-dog jeung angklung nitir teu eureun-eureun. Arake ngarenghap tilu renghapan ku ajeleng lalaki pendek DPDP beuteungna burayut sirahya sirahna botak Satria Tinagri Kutatandingan taki-taki. Kunaon ngahuleng, ayo maju lalaki pendek DPDP. Nyaan dia teh wani, jeuk Satria Tinagri Kutatandingan. Najan awak tengimbang kami Satria Tinagri Kutabarang moal gibir. Ayo maju jangkorang, jeuk Satria nu ngaku ti Nagri Kutabarang. Disebut jangkorang ku nu pendek DPDP Satria Tinagri Kutatandingan ngaheap. Tetatap pasini deui semrut narajang bari ranggah. Maksudna rek newak lalaki pendek DPDP. Pos bae lalaki pendek DPDP teh ngeplos ngolong di antara dua suku Satria Nagri Kutatandingan. Barang Satria Tinagri Kutatandingan malikeun awakna, Satria pendek DPDP Tinagri Kutabarang geus nangkep kana cangkeng Satria Tinagri Kutatandingan tangka masket. Satria Tinagri Kutatandingan rewase nu nangkep ti tukang digubag gabik tapi batan lesot kalakah pageuh pisan. Dituna teh bari ngaragamang kana handapeun bujal Satria Tinagri Kutatandingan. Kana wekek jurig licik yamah aduh yeung, ceuk Satria Tinagri Kutatandingan. Hagsia yeuk lalaki pendek DPDP Tinagri Kutabara. Lepaskeun. Taluk dia taluk. Hentu. Ceuk Satria Tinagri Kutatandingan bari ngagubagabig musuhna beuki rosa. Antuk nama Satria Tinagri Kutatandingan ngaragragkeun maneh bari nangkara. Musuhna nu nangkel ti tukangeun katindihan ngak. Karasa penyekelna rada ngendoran.
tapi dilepas-lepas. Awahingku bingung satria tinagriku tatandingan gulang-guling gegerentelan. Satria nu nangkep di tukangeunana kagalei tangka karasaeun ripuhna. Cirahna nu botak kaasah kana papanggungan, satria tinagriku tatandingan maksakeun nangtung. Nu nangkod kabawa nangtung teu antah parah deui, satria tinagriku tatandingan ngagajleng bari meubeutkeun maneh ka tukang. Blok ngek. Aduh, satria tinagriku tatandingan naon satria tinagriku tabarang kapaehan, barang jeung kapaehan anak satria tinagriku tatandingan. Mana horeng satria pendek DPDP waspada yen dirina rek ditindihan. Basa satria tinagriku tatandingan keur ngagajleng dua leungeun ngaramas nuker dikekeuweuk satakerna antukna dua nana ngajepat na papanggungan teu walakaya. Panonton surak bari akai-akaian sareuri nu hideung geuwat naon nu hideung geuwat ngagarotong eta dua satria, mangku bumi mutuskeun yen eta tandingan gedeg. Pikeun uluykeun nu bakal naik ka panggung satria ti nagri cupu ngalawan satria ti patapan Gunung Indrakila. Rung, panggung. Jeuk mangku bumi bari tuluy rurusuhan turun ti papanggungan. Jelung-jeleng satria nu disebutan ku mangku bumi ngarara jeleng kaluhur papanggungan. Sok aduh hareupan, itu neunggeul ieu neunggeul, itu nyepak ieu nyepak, barungan nu lalajo surak ambal-ambalan. Karak sababaraha geprakan, dua satria teh geus renghap ranjuk, geur papukat lir puyuh tarung. Papanggungan sakitu legana ka ideg kabeh. Silih sedak silih dorong non padogong-dogong. Dua nana ngarasa leuseuh, ngalungsar pahareup-hareup, silih pencrong bari sarua ngahega. Pamungkas nama jadi silih ciduh kawas budak. Mangku bumi tangginas luncat kaluhur papanggungan, galantang cacarita. Kulantaran tayano eleh tayano menang tatandingan dianggap gedeg. Geur panonton surak katabehan ngagembrung deui. Nuluykeun ieu sembara nu bakal adu hareupan di luhur papanggungan nyatana satria ti nagri Sinangkasih ngalawan satria ti nagri Karangkamulyan. Prung ah. Jeuk mangku bumi bari tuluy tuturubun ti luhur panggung. Satria ti nagri Sinangkasih pangheulaan unggah. Gagah kulit bersih kasep teuleh imut. Nyembah heula ka panonton, geur panonton surak awahing ku ngarasa simpati. Delila satria ti nagri Karangkamulyan unggah ka papanggungan. Satria jangkung leutik kumisna nyeripit tipis. Pamuluna kalem tapi panonna mah rancing geus lir mata heula ngruyuk. Nadenge Sinangkasih kitu Nyai Putri Subanglarang Curinghak, panona tangka nyurang-nyurang nyidik-nyidik satria ti nagri Sinangkasih. Kulantaran anggang dirina asa-asa. Sarimbag pisan jeung Ki Sunu bua-bua. Nyai Putri Subanglarang meh-mehan turun tina papanggungan hayang ngadeukeutan papanggungan paranti tatandi. Tapi sanggeus dua satria prung tarung mah kacipta bakal hese nyedikeunana karepna kapaksa dipegung.
ngan hatena jadi ngamang menangkeun satria ti nagri Sindangkasih. Nu tarung geus menang sababaraha geprakan sarua papada unggul, tepikeun panonton bingung nangtukeun saha nu bakal pimeunangan. Rengkak paripolah satria ti nagri Karang Kamulian ngondang simpati nu tumpangan. Antukna tina tumpangan embe undak jadi tumpangan mundi. Nu nyekal satria ti nagri Sindangkasih teu kurang, tumpangan jadi undak, wani dua munding ngalawan hiji munding, atuh puguh bae nu lalajo teh jadi recok teu puguh, nu kasiku beungeutna ngambek. Nah, dia mah kalah ka nyiku pipi kami, ceuk budak ngora nu beungeutna kasiku. Ih, hampura wae lur teu kahaja, ceuk nu nyiku. Hampura-hampura. Kituna teh bari jekok nonjok dada nu nyiku. Teka ampuh ger bae gerlut di luhur rame dihandap ge rame. Untung kaburukannya huan ku prajurit-prajurit nu keur jaraga geuwat dipisah. Panon-panongton jongjon deui ka luhur papanggungan. Nu tumpangan munding hiji ngekeak nuwani tumpangan ku munding dua, tapi teu lila nuwani tumpangan ku munding dua ngekeak nu tumpangan munding hiji. Ngekeakna beuki lila beuki pupuasan. Mana horeng nya bae satria ti nagri Karang Kamulian ka desa. Satria ti nagri Sindangkasih beuki wani, tapi tetap hati-hati. Satria ti Karang Kamulian beungeutna geus raca tapak tatu beureum ku getih sorangan. Tayohna satria ti nagri Karang Kamulian ngarasa diwiwirang. Seak narajang bari ngajleng luhur saluhureun sirah musuhna. Maksudna rek nyapit beuheung satria nagri Sindangkasih nu engke bakal didengkek. Tapi satria ti nagri Sindangkasih waspada, itu ngagajleng ieu dongko bari teu poho ngeprak suku musuhna teu beda jeung ngeprak leungit. Plok, gebut satria ti nagri Karang Kamulian ti teundeut tangka tuluy muringis. Teu diengkekeun deui, jekuk ditajong gadona. Danghuak satria ti nagri Karang Kamulian ngadanghuak. Gleduk sirahna niba kana papanggungan kusek. Teempes-empes tiwas. Mangku bumi ngaranjuk para pangagung nagri Singapura tepi kana rangtung. Di gedeng tapak gogodeg, Nyai Putri Subang larang oge kerung, Prabu Amuk Marugul kekerot, nutumpangan kumunding hiji kapaehan. Tetela satria nu ngaku ti nagri Karang Kamulian nya oge gagah tur kasep tapi binasa. Najan eueuh aturan kumaha mun aya patandang nu tiwas sarta moal dikeunakeun ku hukuman ari kitu-kitu teuing mah jadi ketir. Mana deui ieu teh? Ceuk satria ti nagri Sindangkasih bari jelang-jelang. Ditang-tang kitu sup sakaligus dua urang. Eta dua satria teh saurang ti nagri Wahanten. Teu tatapa sini deui langsung ngejorag musuhna rada oge mungsar mangsir satria ti nagri Sindangkasih kaciri undur-unduran. Satria ti nagri Wahanten teu mere minge ngajorag ti kencak katuhu. Bareng sarua cepetna bak bikbuk sorat tenggelan jeung tajongan merepek satria ti nagri Sindangkasih. Satria ti nagri Sindangkasih teu walakaya tepi ka teu bisa nakis-nakis acan antukna jiga tangkal cau nu dituar. Sakitu ge geus ngagoler, dua satria ti nagri Wahanten teu mere omber, langsung diluluh jiga nu keur ngaluluh tanah.
Satria Tinagri Sinang Kasih tiwas ngalepaskeun nyawa. Jelong dua Satria Tinagri Tanjung Kute non Tinajut Tinagri Tanjung Kute ngarajleng kaluhur pepanggungan ger tarung hiji lawan hiji. Satria Tinagri Tanjung Kute leuwih rikat leuwih cepet teuing kumaha carana dua Satria Tinagri wahanten narungkup beuteungna masing-masing bari muringis nahan kanyeli. Tuluy ting kudupuk luk ngalarangkuk. Panonton jelung-jelung narulungan, mana horeng eta dua Satria Tinagri wahanten teh beuteungna gudawang tapak pakara geuwat diturunkeun. Dua Satria Tinagri Tanjung Kute nyedakepkeun leungeuna masing-masing. Siga aya nu disumputkeun. Sabot kitu unggah Satria Jangkung Badag Jangkung Sundul kapamikul. Dada rubak daging-daging nating berenghil da puguh buligir. Sababaraha tatu nabeuteungna nabeungeutna kariwet ting arudat. Panona bolotot teu ngiceup-ngiceup. Gado pipi jeung luhureun biwirna bala ku bulu kitu deui dina dadana. Ijeun eta badi, ijeun. Ceuk lalaki Jangkung Badag baritu tunjuk ka dua Satria Tinagri Tanjung Kute. Hayu tong licik, ijeun eta badi. Ciruan leungeun baju dia. Ceuk lalaki Jangkung Badag. Asa maling katohian antukna dua Satria Tinagri Tanjung Kute ngaluarkeun badi nu ditungkup ku kepeulan leungeunna katuruban leungeun bajuna anu komprang. Mun dianya dijaya piceun eta badi sabab keur kami taya hartina. Ceuk lalaki Jangkung Badag lir buta. Dua Satria silih reret, dua nana tuluy unggeuk, tetela teu nurut. Dua nana kalah bareng ngajorag lalaki Jangkung bari ragem nojoskeun badina. Cep cep lalaki Jangkung Badag teriuk-riuk teu oyag-oyag gaca. Dua Satria Tinagri Tanjung Kute rareuwaseun sabab badina masing-masing marilai lir gulali. Barang dua Satria Tinagri Tanjung Kute eling, leungeun lalaki Jangkung Badag anu ramona sagede-gede caur raja geus ngajenggut sirahna masing-masing bari tuluy dijungjungkeun. Atuh puguh bae eta dua satria teh tangka jejengkengan muringis beureuseun. Jekeng ge piceun, piceun bangkar warah. Kituna teh bari lalaki Jangkung Badag satak kena ngadukeun dua sirah satria. Jedak gejerot kleper kos bae dua Satria Tinagri Tanjung Kute ngalepaskeun nyawa na masing-masing. Aya keneh kitu. Ceuk lalaki Jangkung Badag jiga buta ka aki-aki nu ngabobotohan di juru papanggungan. Aya saurang deui. Ceuk balarea anu ngadenge pananya lalaki Jangkung Badag. Gandeng, kami mah lain nanyakeun ka patandang. Ceuk lalaki Jangkung Badag jiga buta. Atuh puguh bae panonton reueuseun. Oring geus nanya kunaon? Ceuk salah saurang panonton ngawani-wani maneh. Sepaheun. Tembal lalaki Jangkung jiga buta morongos aki-aki nu ngabobotohan dirina ngasongkeun sepaheun anu geus kariak. Sajarah anu jadi pituduh, tapak anu jadi saksi. Urut karuhun baheula urang teundeun dihandeuleum hieung geusan sampeureun, urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun.
Paranti cokot bawaan di turuban kumandepun di wadahan cepu manik astagina. Dibuka kunu ngaliwat anu weruh kasemuna anu apal kabasana anu rancingas rasana anu rancage hatena. Kasanggakeun. Paninggalih nu dipamrih jembar manah nu diseja rumaos abdi seueur saur nu teka ukur ucap anu pasalia tingkah paripolah anu temerengah. Mugi ulah janten tunggul sirungan catang supaan. Cak urang tunda heula ieu carita nepi ka dieu, insyaallah urang sambung deui dina wanci anu rineh. Bobot sapanon carang sampakan sing hampun teu anu kasuhun, hampuran nu kateda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.